Baraya Cakra parantos waktosna 80,5 FM Radio Cakra midangkeun dongeng Sunda Dora-dori. Simkuring sapara kanca ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun. Di Banjar Wulung dina poe harita geus haneuteun. Mesa kabeh warga panaboga cabak masing-masing. Kangaranan rek aya hajat gede atawa pesta dina poe isuk teu matak aneh mun gempar jeung Ki Jarang oge milu tanggung jawab. Merhatikeun sarta ngurus ngatur sagarupana sangkan acara anu lumangsung aya dina kalancaran. Sedengkeun anu aya di jero imah harita ludira sejaya laga keur pagunaman jeung Cengkai. Ari Saraswati alias Banon Darima aya di salah sahiji kamar. Ludira si Jayalaga katingali paromana hegar marahmai. Nanakeun hate anu keur suka eujeung dina kayaan bunga. Ciluk ebak kekok. Engkai. Kumaha ebejana ngeunaan anikantim. Ekuduna anikanti edina peisukan. Ebareng jeung Banon Dari. Esa kalian rendengan, kaula jadi dihapit, dihapit ku ambewi anu garilis. Bagaimana kumaha kamu sudah dapat berita? Coba jelaskan ke kaula. Janten kieu yeuh Kakang Prabu. Abdi tetos miwarang nitah jago bayaran nyaeta Baharo si Meong Bayong Bong Kakang Prabu. Nganduk aku naon ieu teh dugikeun ka ayeuna masih keneh teh acan aya bartosna. Da abdi miwarang si Akri anu sok biasa ku abdi tutah cita. Nya ieu mah urang memang kedah ngantosan we Kakang Prabu kedah sabar. Aing lamun kitu lamun kitu engeunaan anikanti acan pasti. Bukan begitu engkai? Memang teu acan tiasa dipastikeun atuh Kakang Prabu. Jantan kumaha atuh upami, ya mah upami kitu Kakang Prabu nya dugikeun ka enjing anikanti teh henteu acan keneh wae aya ka dieu Kakang Prabu. Nah pesta pangantenan sareng Imas Banon Dari mah tetep lumangsung Kakang Prabu. pasti acara bakal tetep jadi. Bakal lumangsung. Jadi kaula tetep bakal kawin. Bakal rendengan jeung Banon Dari. Kamu sudah ketemu kenalan jeung Banon Dari? Parantos Kakang Prabu. Memang pintar sareng. Awas Kakang Prabu mah. Awas paningati ari kalu geulis mah ka istri anu bakal nyugemakeun mah. Nya abdi mangiring bingah we anu aya Kakang Prabu. Kakang Prabu dinten enjing rendengan. Mohon pangantena sareng Banon Dari. Kaula engar rasa suka jeung bagja. Sabab bis tiguling bisa engawin
banon dari anu gelis, anu bakal nyugamakeun ka kaula. Kudu nginum jamu blem. ngarah kuat, dina peting isukan. kuat, hente sare sapeting. mengerti kamu sengkai. Nyatang tos we, aku ngartos pisan Kakang Prabu. Mohon kaetang penting aleut jajamu mah Kakang Prabu. Mohon da abdi ge pangalaman atuh dina lebah anu kitu mah. Mohon da wangi enjing mah Kakang Prabu teh. Mohon apa bakal ulah ngobrol kalinya mah. Abdi mah sok kabita Kakang Prabu. Sok teras jantan kukuru nyudan. nanti kamu urus itu balon dari sina mandi kembang terus terus dilulur sakumaha anu mau pangantenan supaya leuwih mencrang nyoy-nyoyan meronyoy buricak burinong komo kasorot ku lampu nyoy-nyoy-nyoyan. Kamu anu ngurus engkai mangga Kakang Prabu. Keun ngalurur mah ku abdi we Kakang Prabu. Mohon da abdi ge tos sering atuh ngurus calon pengantin istri mah. Sing percantan ka abdi Kakang Prabu. Henteu kedah milian deui anu sanes urusan anu kitu mah. Abdi tanggal walar Kakang Prabu aslina abdi mah preta. Dina kaayaan keur kitu datang gempar jeung Ki Jarong. Dariuk Sila dihandap di hareupeun Ludira si Jayalaga. Ceu engkai ngarti harita terus pamitan rek ngurus Saraswati alias Banundari. Sakumaha anu diparentahkeun ku Ludira si Jayalaga. Samemeh ditanya gempar leuwih ti heula nyarita. Sagarupana geus beres ya mah Kakang Prabu. Acara dina poe isukan pesta rendengan Kakang Prabu jeung Banundari bakal aya dina kalancaran. Malah tamu undangan di tempat jaruh mages diperenahkan di imah-imah warga Kakang Prabu. Marane napal sina oge bakal monok sapeuting di Banjar Wulung. Haid! syukur bagja komanjangan. Kamu orang bisa dipercaya gempar. Kabayang peting isukan bakal ngagulang gaper Banundari. Kaula sapeting sapeting isukan mah moal sare. Bakal ngumum ngumbar kasuka jeung Banundari. Kamu berdua mangertos? Ngapuguh we atuh ngarti pisan Kakang Prabu. Nyada Banundari mah sanajan geus boga anak dua Kakang. Tapi masih keneh alus gaweuna mah. Jadi napa isukan mah Kakang Prabu bakal aya pesta minum tua katunya. mere batuk botak mere kabe basan sasebeuna. Sasebeuna nginum tua. Nembikeun ka sosolontodan
kamu orang bisa minum tuak sepuasnya. Nepikeun ka bentet gempar, jarong. Kenapa gempar jarong? Kenapa? Kunaon kamu banyak menghulang jarong? Ki jarong neuteup kaludira si Jayalaga bari nyerenge seuri terus ngajawab. Lain ngahulang teu puguh ieu mah Kakang Prabu. Keur mikiran dua urang tamu undangan nyeta ieu teh anu karek panggih tadi. Nu saurang siruntukahu pulo sarebu jeung Amberkuk si Mandau Maut jago dayak. Ngan sakanyaho kula maranehna mah can kasup jago patalukanana kibeut ireng atawa gempar. Jadi eta dua jago teh henteu mustahil lamun panasaran bakal ngajajal ilmu Kakang Prabu. jago saha wae? Jago ti mana wae? Di mana wae anu panasaran hayang ngajajal ilmu kaula bakal diberi kesempatan. Eta si Runtukahu sama si Amberkuk coba kalau berani mau jajal pangadiwasaku. Kula penasaran gempar. Kumaha kira-kirana itu si Rawing bakal datang ka dieu? Bakal datang ka dieu rek mawa pamajikan? Si Rawing masih kene can muncul ieu teh Kakang Prabu. Cek bejama mahina teh masih kene keur numpi diri Kakang. Ngan cepat lambat geus pasti. Beja bakal tepi ka manehna. Ngan mun tea mah bener si Rawing nepikeun ka aya datang ka dieu, Kakang Prabu kudu waspada Kakang. Si Rawing henteu bisa dianggap enteng tahapan ajen pangartina. Anu matak meunang julukan si Rawing jago taning oge Kakang. Ciluk bakekok. Aya kuuk anu denok meja makan memang geus lilapan panasaran hayang-hayang tarung tarung jeung si Rawing. Apa dia mampu ngimbangan kekuatan ilmu kaula? Bisa jadi si Rawing bakal ajal kuleungeun kaula. Bakal ajal kulengan kaula lamun bener-bener wani datang ka dieu gempar. Memang jelas ku dibuktikeun ku Kakang Prabu. Eta si Rawing ajal binasa ku Kakang Prabu. Ku cara kitu bakal kanyahuankeun atawa bakal dikanyahuankeun ku sakabeh jago jeung jawara nu panama kalangan di dunia kajawaraan Kakang Prabu. Si Rawing jago tanding. Tamat riwayat hidupna. Geusan lalakona geus moal aya di jalma anu nyaritakeun si Rawing. Banon dari geus pasti bakal tetap jadi milik Kakang Prabu, Kakang. Sudah pasti. Bakal itu gempar. Banondari bakal jadi milikku selamanya. Bakal boga anak ti kaula. Tapi kaula masih penasaran itu si Anikanti si Engkai belum berhasil bawa itu Anikanti. Padahal geus sewa jago bayaran si Meong Bayongbong. Tani kanti oge kudu jadi pamajikan kaula gempar. Ngeunaan Anikanti mah
Engke mun geus beres pesta. Tangtu bakal diupayakeun bisa dibawa ka dieu ka Kang Prabu. Kuring jeung Ki Jarong anu bakal neangan sarta nyangkalak anikanti. Ari ka Kang Prabu masih keneh tetep panasar mah. Bener kitu Ki Jarong. Bener, bener. Pokona mah Kakang Prabu tenang-tenang we Kakang. Nikmati heula bulan madu jeung banondari. Engke anikanti mah bakal nyusul dibawa ka dieu. Kula ge ngarti Kakang Prabu. Keukeuh panasaran ku anikanti sabab masih keneh gadis alias parawan. Hehehe, kitu apaan maksud Kakang Prabu mahnya? Aib, memang benar, benar pisan kitu Jarong. Jadi kaula, kudu laksana, jeung si anikanti. Sabab setiap kaula boga kahayang kukudu bisa laksana jadi eta si anikanti tetap kudu bisa dibawa. Mengerti kamu gempar? Ngerti Kakang Prabu. Lumata cekuring oge Kakang. Engke bakal diupayakeun anikanti bah dibawa ka dieu. Kakang Prabu mah sok we bulan madu heula jeung banondari. Cing sugema, cing wareg heula. Karap kahayang Kakang Prabu tangtu bakal laksana tinekanan Kakang. Terus aya di beja anyar ieu teh Kakang Prabu. Naon teh? Nyaeta ngeunaan keamanan ajak bayangan. Nya patalukan urang. Anu mimpin eta karaman teh anu nelah sugala ajal binasa ku si Keling Bocah Sakti. Aib. jadi itu si Keling masih hidup. Itu bocah memang berbahaya gempar. Emanehna boga-boga ilmu weduk. Awakna oge ngandung racun. Ilmu silata cukup hebat. Kurang ajar sudah berani bunuh si sugala anu aya di pihak urang. Jadi saha ayeuna anu mimpin eta nu ngagantikeun si sugala? Nya sabentar waktu mah ayeuna anu mimpin teh si Bohim. Samemeh ajal sugala meuli amanat ka sakabeh anggotana. Samemeh aya nu bisa mimpin. Sementara waktu ku si Bohim heula. Engke ge pasti bakal aya datang ka dieu, Kakang. Lamun kitu kudu nya anu bisa mimpin eta ka raman ajak bayangan gembar. Kamu Jarong, kaula dibere tugas kudu menggantikan si sugala. Mengerti kamu Jarong? Nyariku lama moal nolak Kakang Prabu. Moal nolak karena keputusan ti Kakang Prabu. Engkewe ku Kakang Prabu dijelaskan ka si Bohim katut para anggotana. Ari kula mah siap bae pikeun mimpin karaman ajak bayangan. Bagus kamu memang kudu narima kana kaputusan etika ulah Jarong. Itu si Keling nanti harus dibunuh gempar. Kamu kudu bisa ngabinasakeun eta bocah setan. Eta budak bisa ngabahayakeun pihak urang gempar. Tenang Kakang Prabu. Geus beres pesta pangantenan mah
eta si keling teh tangtu bakal diperenan kakang. Sabab geus dua urang anu mimpin karaman ajag bayangan bisa atau binasa ku si keling bocah sakti kakang. Nuka hiji si Sorandaka. Nuka duana si Sugala. Jadi eta bocah memang henteu bisa diantepkeun kakang Prabu. Tiluanana terus ngabadamikeun ngeunaan masalah anu sejena tumali jeung dina poe isuk bakal lumangsung hajat atawa pesta rendengan Ludira si Jayalaga jeung Saraswati alias Banon Dari. Sedengkeun anu aya di jero kamar harita ceungkai keur ngajakan ngobrol ka Saraswati alias Banon Dari. Ceungkai anu harita keur cumarita. Tah jadi kitu Nyimas. Jadi urang kangaranan awewe mah nya ngan ukur bisa dulang cinaane Nyimas. Jadi henteu bisa nolak kana kaayaan anu tumiba ka urang. Eceh ge ngarti da ari dina hate mah Nyimas oge pasti barontak. Kamah ieu Nyimas teh kawungan caroge nya eta si Rawing. Nya da eceh. Nya eceh gitu. Eceh ge sering ngopi ngeunaan si Rawing mah. Atuh kitu deui Nyimas Saraswati nu digentos janten Banon Dari. Tapi nya kitu teh ya Nyimas, cek ece ge. Urang rek bisa nolak barontak kumaha Nyimas? Abdi oge memang sadar. Kada nampi kana kaayaan nu karana padina waktu ayeuna, Ce. Sanajan ari hate mah nalangsa kacida. Sabab kudu papisah jeung anu jadi anak. Kitu deui jeung anu jadi salaki. Kan mudah-mudahan we anu jadi anak kitu di bapana aya dina kaayaan salamet ceuh. Nyakeun we sing gede hate Nyimas. Atuh saperti biasa anu rek pangantenan ge pasos rema Nyimas ge tos apa mali cai kembang Nyimas. Saterusna aku eceh di luhur. Da kudu saleungit kangaran rek pangantenan mah Nyimas. Atuh anu ngariasna oge moal anu sejen keun wae ku eceu da eceu keke oge tukang hias. Geus kabayang ramena acara pangantenan enjing teh Nyimas. Jago jeung jawara kitu deui guru-guru utama ti satiap paguron silat bakal daratang jadi kamu undangan Nyimas. Ditambah ku hiburan rupa-rupa kasenian. Acan ke teh eceu rek pakaulan. Nah pakaulan naon kitu seungkai teh? Pakaulan ngagi pelak atuh kieu-kieu ge baheula mah sering bajedoran atuh Nyimas. Keur mah imit eceu badag nangre kitu Nyimas. Lamun digeolkeun teh ampun-ampudan. Loba lalaki anu purunyus mah ngelepak Nyimas. Dibere ngakeboe mah ngaduan goyang para ronggeng tah. Moal make kudu eleh ku ronggeng kangaranan eceu geus kagoyang mah Nyimas. Teu tinggalkeun ieu. Imbit itu sakieu ngadungkukna meber nyangket dek digoyang naon jeung eceu mah nu lalajot teh pangpangna mah lalaki bakal nyireun ka hareup atuh bakat ku hayang sidik kalau goyangan eceu engkai teh matak ngalagedai nya mas anu kitu teh matak ngacai aduh ngaweng kayak ku Nyimas kumaha kameran eceu dina ngagoyang kitu Nyimas. Rupa-rupa kesenian ngahibur panonton. Nah bakal aman moal kitu. Saha nu ngajaga keamanan dina waktu lumangsungna pesta teh ceuh? Ari Nyimas ngeunaan keamanan rek saha anu wani atuh nyeun kakacauan Nyimas. Poguh Ludira si Jayalaga anu boga acara anu sagedeung dieu oge bakal jadi rajana jawara ngawasa dunya pasilatan Nyimas. Jadi ngeunaan keamanan mah henteu ngajaga loba anu ngajaraga da moal aya nu wani nyeun kaributan aya teh hayang malodara mah Nyimas. Saraswati ngahulang sigana keur mikir. Ngagerentos dina juru hatena. Mun kitu mah bakal aya kesempatan keur aing ngaloloskeun diri. Anu matak sikep jeung caritaan ulah roba. Kudu tetep nyaniwara sangkan henteu dicuriga. Betasa piraku aing kudu jadi pamajikan si Ludira. Kan mun teh mah bisa ngaloloskeun diri tapi kakaburna. Kudu langsung ngajakan Bah Madun terus mawara Santi Indit yang tempat anu aman.
Mending ini ka sumur rego panamping we, ngarahan teh ka susut ku pihak ka Siludira. Kudu aing kudu bisa ngaloskeun diri. Ningali Saraswati alias Banon dari ngahuleng, harita cengkai terus nyarita deui. Jadi cek eceu mah nya Mas. Nyimas mah geus henteu kudu loba pikiran naon-naon ayeuna mah Nyimas. Wayahna kudu ditarimakeun ieu kanyataan. Nyadare kumaha deui atuh Nyimas, puguh geus kieu kajadianna, kangaranan geus aya dina cekelan si Kakang Prabu Ludira mah rek naon bisa dilakukeun ku urang. Sok we pikir ku Nyimas. Abdi ge memang ngarti cengkai. Anu matak geus teu kapikiran make boga karep hayang ngejat Indit. Mana kieu ge nasib diri kadar awak abdi. Memang geus kieu kumaha kuduna meureunan. Ngalaman dua kali boga salaki, ce. Masih keneh mending Nyimas mangan ukur dua kali jeung ayeuna. Ece mah geus opat kali atuh ngalaman ganti salaki teh Nyimas. Sanajan sarua opatan lagi lalaki tapi da dina waktuna marengan mah keur ngalaksanakeun kewajiban mah. Beut beda-beda Nyimas. Beda-beda cara jeung gayana kitu Nyimas nya. Mudah singkat kalinya mah geus mah kumujot hate we hayang boga disalaki nya da kangaran boga salaki mah asa aya nu naon teh nya lamun teu boga we salaki itu asa aya nu kurang dina kahirupan teh kitu Nyimas. Kitu tah marukan nanti Nyimas. Hebat atuh pengalaman sing kae mah nya. Abdi kudu guguru mun kitu mah ka Ece. Keun heula ngeunaan eta mah Ce. Abdi mah masih kene panasaran ieu teh ngeunaan Kakang Ludira. Nah ti mana eta teh asal usulna Ce? Jadi kieu Nyimas nya bisi Nyimas hayang apal mah asal usulna. Eta si Kakang Prabu teh ari asa namanya eta ti Pasir Banteng Nyimas. Pasir Banteng sih, Pasir Banteng. Anu dumuk di eta tempat teh katelah Mbah Bulu Wajah Nyimas. Lain bulu kelek, bulu wajah, kumaha bulu irung mah lain. Mangrupa jago kolot anu umurna geus taya pantaranana Nyimas. Beut kibuyut irang oge umurna teh disahanapeun Mbah Bulu Wajah cenah Nyimas. Tah Kakang Prabu Ludira teh muridna Mbah Bulu Wajah. Anu mata Kakang Prabu Ludira jadi jago anu hebat oge Nyimas. Kaya jago atawa jawara anu mampu matakan kana ilmuna. Ngan aya anu jadi kapanasan Kakang Prabu teh nyaeta hayang tarung jeung si Rawing cenah kitu Nyimas. Carogena Nyimas. Anu mata diharapkeun si Rawing teh aya datang ka dieu. Nya da jago atawa jawara mana anu henteu taat atuh. Sabab si Kakang Prabu mah boga ilmu rawa rontek Nyimas. 100 kali aja, 100 kali hirup deui tetep maru kanan. Anu matak lumawi sirah botak katingang awi. Anu matak pada karaluk tunduk ka si Kakang Prabu, oh, ka si Kakang Prabu mah kitu Nyimas. Saraswati ngahuleng. Jadi terus ngabayangkeun si Rawing anu jelas nu jadi salakina. Mun teu mah pulih ka ayanana terus tarung ijin wawasen jeung Ludira si Jayalaga, mun teu mah pungkasan tina eta tarung teh si Rawing nu ajaling pati bakal ancur hatena. Saraswati beh henteu wasa ngabayangkeunana. Saraswati ngomong serangan dina jero hatena. Kumaha bae carana? Aing kudu bisa ngaloskeun diri ieu mah. Ku cara kitu bisa lepas ti cengkeraman si Ludira. Atuh Kakang Prabu oge moal make kudu datang ka dieu ari nu jadi pamajikan eueuh di dieu mah. Mun geus bisa ngaloskeun diri mah. Rek terus mawara santi jeung ngajak Bah Madun we ka sumur rego panamping. Bari sakalian hayang ningali kaayaan Kang Rawing. Pihak Ludira ge moal aya nu bisa nyusul sigana mah. Cicing di eta tempat mah. Kudu bisa ngaloskeun diri tiap tempatan. Aing kudu sate kapola. Kitu galecokna hate Saraswati dina waktu harita. Cengkai nyerengeh seuri bari neuteup ka Saraswati terus nyarita deui.
Prabu. Nyimas, ulah ningali si Kakang Prabu anu memang pikasieuneun kawas kitu, Nyimas. Pereming arah dekat tingali mah. Nyadare kumaha deui atuh Nyimas? Cek eceu oge kangararan awewe mah komo dina kaya nu saperti kieu, iwati kudu pasrah, Nyimas. Layanan kahayangna. Ulah nepikeun ka si Kakang Prabu ambek. Sabab mun nepikeun ka si Kakang Prabu ambek, wah! Bahaya keur kasalametan jiwa urang, Nyimas. Abdi bakal upaya sakuat tenaga, Ci. Layanan sarta nyugemakeun Kakang Ludira. Da memang kitu kumaha kangaranan ngabakti kalau jadi salaki mah. Ke ari ngeunaan anikanti kumaha eta teh, Ci? Apaan seengkai anu ngobrolkeun? Majarkeun anikanti ge kudu dibawa ka dieu. Satarek dijadikeun pamajikan deui. Ih, nyata kitu Nyimas. Ah, poguh, ceuk ge kaduhung, eta Nyimas kaduhung, aslina kaduhung, ceuk mah. Kaduhung kumaha sih? Kaduhung, Nyimas. Kaduhung nyata waktosna seet. Waktosna baraya cakra. Geningan waktosna parantos teu nyaka pandeui. Cak, kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu, enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh sementawi sim kuring doradori, amit munur amit mungkur, hatur nuhun tina sagelur pipahatosanana. Mios.